kurangkercicing motor bararagus mobil bararagus warung gelede asup ke supermarket memanitariis jasa kunaon urang boro-boro boga mobil mewah mobil temewah gitu boga motor gitu gablek cicing di imah anu butut pemandangan sehari-hari na motor segitu baragus na mobil segitu baragus na imah jeung komo ka Jakarta balik kurang ka imah diuk boro-boro di kursi anu bagus diuk di bale ronggang balena ge mending ronggang ge haji tumbilaan nya ronggangnya dicokot tumbila sial jasa pan kunaon ieu nasib aing kos kieu mulai setan datang ke jero hati ceng ieu kan zaman modern sia kunaon cicing bae kuari mah zaman teh geus global era globalisasi tinggalin lamun kuari hirup teu boga motor teu boga mobil cek jalan tiapan iya geus berusaha tapi sepan ya tuh usaha dah ulah datang ke ngawarung kos gitu doang ngawarung kos gitu doang mah tuh datang ka irah ka beli mobil ka beli motor geus ka mana atuh deuleu batur tanyakeun ge ka Pak Haji anu nyana nu mantak imahna mewah mobilna loba usahana maju tanya loba tatanya tuh jelema mah kudu loba tatanya Gusti Allah ge nyebutkeun sing loba tatanya waduh teh setan bisa kos kitu teh setan ngana setanana loba tatanya naon ge teu tatanya mah bal beres tuh deuleu dina Al-Qur'an fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun eta setan eta nyata oh kos kitu nya datang nya ka dinya Assalamualaikum salam aja teh ka mana tuh aja ya enak tuh kade kula mah iya di konsultasi ya tuh mas obrol ieu haji boga ieu mah kieu mah keur carita bae ieu mah jeung mobil loba segala toko eta teh ka mana yang di mana eta maksudna guguru sok loba tatanya usaha bae lain ieu mah haji serius antaran kula geus ti duduk di suk-suk hulu jadi suku-suku jadi hulu sejasa dengan dunia ya Masya Allah wala mengadengekeun kiai-kiai segala wali-wali anti dunia geus teu asup wala teu asup tak kos kitu teh tetep hayang boga mobil we hayang boga imah mewah lah eta komo teh ki uci ngomongna segala wali-wali lain tersep ya imah kos kitu geus bawa ka ngaji imah ka ditu ieu mah ka Mang Haji bae da guru kumaha tuh guru kitu ieu mah dagang bae ieu dagang ge jabang mana Mang Haji mah rugi da teh kitu batu sia ka dedei kuari halanan malah ka debejakeun heeh kula ka dedei nah datang ka dinya sakali dua kali bener sia bener lamun bener hayu milu jeung Mang Haji ka mana tuh ke Gunung Kawi deukeut itu batu saya tidak milih nek ngaorai nek monyet nek babayang babi atuh babari teh kos kitu mah tuh nggak usah lulugu nang ngawarung gitu nek iraha atuh sia angel keneh kos kitu syaratnya kumaha lah syaratna mauhna naon keluar ti agama Islam mencit anak hiji kitu doang Bismillahirrahmanirrahim sekali deui urang bakal menghadapi haul lamun jadi bakal dihadiran ku keturunan Tuan Syekh Nunamina Habib Umar Al-Jailan kajin teman dek doa tah dek ngomong tah dek naon we asal hadir bae pokona aju urang ge teu kudu sasalaman neuleu bae geus babun sasalaman kabehan moal anggeus saminggu asana moal bisa baliknya na jadi asal neuleu bae ka keturunan abeh engke di akhirat urang hayang diaku ku Tuan Syekh komo ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cek Tuan Syekh ai diaku mah diaku ke heula nu mantar hayang diaku emang ente kunaon boga dalil naon
Oh kula sedekah bara duit sedekah naon 1000 kan bisa 1000 padahal mah boga kan duit nu ikhlasna 1000 geus di aku bae geus iya abdi mah 10.000 mentak 10.000 kunaon padahal duitna loba ikhlasna 10.000 sesebarang merena 1 juta nu mentak 1 juta hayang kalem aya mah dari aku nu ieu mah geus mending 1000 bae lah jadi kieu teh diomong ge emang 1000-an ieu gabehan ieu jadi tingkatkeun ikhlas urang ulah cara nu geus mulayan coba kuari jeung geus karolot salatna puasana zakatna hajina ngajina sedekahna mulai gerak berangkat ikhlaskeun eueuhna naonan salat urang puasa urang sedekah urang mun teu make ikhlas belajar coba lalaunan aya ikhlas teh kumaha cenah kiai ulah aya nu dideuleu ku mata hate hiji be Allah nu nitah aing digerakkeun ku Allah dek di ka Allah mun aya bae kabogoh urang gede merena mun eueuh bae kabogoh leutik teu ikhlas teh ngaran geus daripada gede teu ikhlas maning nu leutik ikhlas kitu bae geus ieu mah teu maksud hayang boga gede-gede teu ikhlas dia mencit sapi 20 ente nu ngadaharna 30 kitu keneh 40 kitu keneh jeung sakitu da bae geus urang maning diikhlaskeun abeh bener-bener ngajadi amal komo nya gedenya ikhlas mulayan kamari menang 34.800.000 rupiah alhamdulillahirabbil alamin. Informasi nomor kedua bahwa orang dina rebo isuk adalah rebo akhir dina bulan Safar. Eueuh pangaruh dek akhir dek awal ge urang mah biasa bae. Ngan ba'dul arifin min ahlil kasfi wa tamkin nyaritakeun bahwa yunzalu fi kulli sanatin 300 alfi baliyatin wa 20 alfan minal baliyat. Unggal tahun Allah nurunkeun panyakit jumlahna 320.000 penyakit. 320 kebahayaan diturunkeunana wa kullu zalik fil yaumil arbi'il akhir min syahri Safar. Diturunkeunana malam Rebo datang ke Rebo anu akhir tina bulan Safar. Kitulah cek ba'dul arifin geus poe eta teh atuh fayaqulu zalikal yaum as'aba ayamis sanah. Pangeri-ngerina poe Rebo akhir dina bulan Safar teh sing hade mangkaning pas Safar eta teh tahun baru. Kurang kepengaruhan ku Yahudi, kepengaruhan ku Kristen. Si Hanafi milu tahun baru, Junaid milu tahun baru, Masya Allah. Syafi'i milu Natal. Iya sing harade jah
isme Nasrani geus luar biasa di urang. Mimiti trompet lain ngadoa trompet eta kan isme Nasrani. Anak urang mamawa ka imah urang. Urang gimana sih eta? Nang meuli di mana? Itu di jalan di warung galoba. Make beca maling. Lain meuli, lain. Coba ka dia abah muncak abah niup, harus. Ji tak abah tolol. Suga teh deuk nyarekan, harus. Aya kene nu leuwih gede. Abah belon yang menugos ge. Sulah ceng gitunya ieu mah ulah dibudayakeun kos ge mah budaya batur, urang mah ngadoa. Kahiji haju urang milu tahun baruan make kukuncung, make kopiah kukuncung kos koki gitu. Eta budaya Kristen. Dina Natal make ala kopiah Kristen, beber Yahudi jeung Kristen. Di Indonesia mah malah dianjurkan Natal bersama. Pemerintah menganjurkan malah dipimpin ku presiden jeung wakil Natal bersama. Geura paraeh bae geura sararia ge. Kanyahoan ke beuleum dibeuleum. Urang ulah mimilu nu kos kararitu. Urang mah ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala minta salamet ieu kumboye derbo akhir pas pisan tahun baru. Faman shalla fi dzalikal yaum arba'a rakaatin sajelema nu salat dina poe Rebo Kasan 4 rakaat ulah make tahiyat. Yukrau fi kulli rakaatin minha ba'dal Fatihah aya khusus babacaanana rakaat awal, rakaat kadua, rakaat katilu, rakaat kaopat. Eta mah dilakukeun ku jelema-jelema khusus anu meunang ijazah ti guruna, teu meunang disebar luaskeun. Sebab eta mah salat penuh ku tadarru. Aya ba'da ruku doana naon, ba'eh ruku doana naon, sujud doana naon. Jadi aya khusus doa baliat. Etalah ahli-ahli thariqah nu sok ngalaksanakeun salat Rebo Kasan. Aya kaifiat khusus lain sa salat-salatna. Suratna khusus, doana keur ruku, keur intidal, keur sujud, keur julus, aya doa khusus nu dimimitian ku Allahumma syrif annal balaa wal waba. Terus unggal ruku lain deui, sujud lain deui. Lain jang kepentingan sorangan ba'dul arifin mah jang umat supaya saralamet, supaya ulah aya halanganan. Geus beusi manu mantak dibahas deui beusi di lembur urang aya nu ngajakan salat Rebo Kasan ulah milu. Antepkeun bae nyana urang ngomong ulah, ngalarang ulah, ngan milu ge. Ieu kebenaran cenah Kiai. Itu kebenaran boro-boro salat Rebo Kasan 2 ge tilok gitu. Itu emang sih mah serba kebenaran bae. Asal ditita ulah bae ibadah nuhun. Masyaallah. Nuhun Kiai lah pokona. Hadena ge ngaji cek. Geus ieu mah ulah aya nyaho salatna kos kumaha minta ijazah ulah lantaran
ieu mah aya kaitanana jeung thariqah salat ieu mah lamun mimpinna ahli thariqah urang diajak masalah tapi lamun lain ahli thariqah ulah anu jelas mah ulah milu bae geus bisi aya di perumahan-perumahan di lembur-lembur ulah bid'ah salat kos kieu ulah geus ulah bae geus pokona tuh mun ngadoa Kuriung geus disebarkeun teangan ta fotokopina ditenden di mana Allahumma ya syadidal gawiyya ya syadidal mihal ya azizul zallat li izzatika jami'u khalqika ikfini min jami'u khalqika ya musinu ya mujammilu ya mufassilu ya munaimu ya mukrimu ya man la ilaha illa anta bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ya bisairil hasani wa akhihi wa jaddihi wa abihi ikfini syarra hadzal yawma yanzilu fihi ya kafi fa sayakfikahumullah wa huwas samiul alim hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Di mana karah eta fotokopina keurieunya asana kabeulem meureungan geus poho bae poho boro-boro ditalar neundeuna ge poho eta geus moal fotokopi deui moal we lah pokona ngajak supaya diinget-inget lembaran nu baheula aya mah cenah kiai di lepitan kitab-kitab mana meureun sarua bae eta jeung kabeulem ngan aya nu paling mudah bagi masyarakat awam ieu menta cai ka ustad ka santri ka kiai nu nyieun salalin Bismillahirrahmanirrahim dalapan salam salamun qaulan mir rabbir rahim salamun ala nuhin fil alamin inna kadzalika najzil muslimin salamun ala ibrahim inna kadzalika najzil muslimin salamun ala Musa wa Harun inna kadzalika najzil muslimin salamun ala Ilyas inna kadzalika najzil muslimin salamun alaikum fadkhuluha khalidin salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar salamun ya hatta matla'il fajr. Nah ditulis ngan make azimah ayat bahasa merek-merek najang menangkal belia tulis di luhur atau di sagedeungna ka kertas atau kana piring caya nu loba kasumurkeun kagentongkeun ka tempat-tempat paranti nginum memeh urang ka mana-mana ka kantor ka pasar atau ka pabrik memeh nanaon nginum cai eta heula beres nginum cai eta kupat 5 segede kieu moal nyeri beuteung insyaallah acara eueuh kupat uduk bae eueuh cenah uduk ke ketan baheula urang sok yeun dupi teh dijieun tina daun awi dimonyongkeun jadi 3 ngaranna dupi ngaran lain bacang mah tah mah lain deui kahayang sia tah mah dupi ngaranna dupi bisa wali mah dupi teh dufi'al baliyah ngan di ngaranan dupi naon eta kos bacangan nya nama gepeng bener tuh nya nu kos kitu ngaran dupi ngaranna eta teh bahasa wali geus dufi'al baliyah nginum ngadahar dupi 10 mantap tah kitu ya geus kabelah dieu eueuh dupi kos eta bae kos kupat dina bulan Ramadan dina Ramadan beki eueuh deres mun diganti ku roti mah jan teu deui
tungtung kupat roti ieu dupi teh ya pir kuari ya masalah diganti ku baca diganti ku kupat tah etalah dina rebo isu geus urang mah teu kudu ngayakeun salat lantaran eueuh ijazah nu ngaijazahan eueuh urang mah cukup bae menta cai atau nyeun sorang cenah kiai kula moal make cai eta kopi bae masalah terus kopi bae nanggalkeun dina bulan Maulid hisab qat'i sulamunairen Jumaah nanggalkeunna poe Jumaah tah eta Jumaah urang tanggal hiji jadi berarti malam 12 na malam Salasa Jumaah Sabtu Minggu 10 Senin Salasa malam 12 baheula mah bulan mulud teh mandian keris peso batu gelang bahar di pandian urang mah ulah nu kos kitu ku ari jages ngaji urang mah kuari mandian awak urang bae pandian hate urang ku ngagungkeun ka Kangjeng Nabi urang ngamulyakeun Kangjeng Nabi urang lobakeunlah maca sholawat lobakeunlah sedekah niat ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam acenah deuk puasa mun deuk puasa datang ka tanggal 12 karak buka aduh cenah kiai sia masal dibere puasa ge waduh ieu waduh cenah aduh patali jeung ka sawah patali jeung ka kantor patali jeung ka pabrik ka warung ka pasar jeung sajabana eueuh teu waduh iraha meureun nemahna nah lamun teu kuat 12 bae 7 bae ganjil 7 ge cenah teu kuat 5 ge asana cenah teu kuat ke 3 ge asana cenah teu kuat sia mah kudu diketrok eueuh bae hayuna teh eueuh tah lamun deuk minimal akhir bulan hiji awal bulan hiji akhir bulanna urang engke poe Kemis awal bulan Maulidna poe Jumaah nah eta mah geus afdol jasa poe Kemis urang puasa akhir bulan sapoe poe Jumaah ke puasa urang awal bulan ke akhir bulan hareup ge kitu keneh akhir bulan Mulud hiji awal bulan silih mulud hiji di 2 poe komo ditambahan ku pertengahan bulan tanggal 14 15 2 poe jadi 22 awal tengah akhir tah sakadar nyaritakeun tina sekian manusia nu aya di dieu wallahu a'lam nu bakal ngalaksanakeun geus boga 10 ge bagus tina 1000 10 geus alhamdulillah tah ge ayeuna mah sekadar informasi bahwa tanggal hiji Maulidna adalah poe Jumaah tinggal minggu kedua donatur Maulid ieu kemenang sabaraha teu boga harepan hoyong gede teu boga ieu mah urang tanda na hungkul bahwa urang cinta ka para wali Allah Subhanahu wa taala masih keneh nyaritakeun tentang dalil-dalil maha ngadamalna Gusti Allah
maha kawasan Gusti Allah, maha sampurna kakawasan Gusti Allah. Geus 5 dalil tadi melalui dalil-dalil suplia bangsa handap timimiti persisikian-sisikian, kemudian di luhur perbintangan-perbintangan berbagai makhluk-makhluk Allah. Ieu adalah tanda bahwa Allah maha ngadamel, Allah maha kawasa, tur sampurna kakawasaan Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Udah alhamdulillah, masya Allah, nikmat anu teu aya papadana, nikmat anu luar biasa gedena lantaran urang mah dibentuk ku lingkungan. Geus kitu bae Gusti Allah karunyain ka urang mandek dijadikeun penghuni surga Allah subhanahu wa ta'ala. Teu hese capek iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iblis datang ke jelema-jelema anu memang bisa dipengkol-pengkol ku iblis. Nyana datang tiba heula terus datang ke zaman Kangjeng Nabi urang. Nyana datang ke Abu Jahal, nyana datang ke Abu Lahab, nyana datang ke berbagai jelema-jelema anu boga hasud di jeron, boga kibir di jeron, boga ria di jeron, dikembangkan ku iblis. Datang iblis Jahal, naon eta Muhammad make jeung ngajak mangeranan ka Gusti Allah. Pangeran urang deuk dikamanakeun sakitu geledena, Uza, Manat, mun haju ente Jahal mangeranan ka pangeran nu ngaran Allah nu kuari keur disampaikeun ku Allah aja Muhammad, ai pangeran urang deuk dikamanakeun. Ieu tepan lain sambarangan pangeran. Ge ulah sageunana kitu ka Muhammad. Kuari mah kieu bae. Bener eta pangeran Allah, Allah teh pangeran bener. Tetapi tetep aya deui pangeran salian ti Gusti Allah. Saha cek Abu Jahal teh? Eta pangeran jin, setan, eta pangeran. Oh, cek Abu Jahal sok macem-macem aja. Siapa sok aja iman bae. Ulah kitu cek setan. Ya, dengekeun. Asupkeun ke jero hate anjeun Jahal, bejakeun ka anak buah anjeun bahwa bener Allah teh pangeran, ngan Gusti Allah mah pangeran teh nu ngadamel manusia, tah jelema nangieun pangeran Allah, tah eta hewan-hewan dawab nangieun pangeran Allah, tah eta bangsa an'am pokona mah hewan-hewan nu kos karan itu tah eta nangieun Allah. Seluruh hewan aya di kebon, di leuweung, di laut, eta ngaranna buatan Allah. Ayo aya deui pangeran jin, iblis, sarua eta tah kadieu keneh. Eta nya nama ngadamel nu sok ngarusak. Mau gajah, ua-ua, teh eta badangieun iblis. Sia da ulah salah. Bangsa nu sok ngarusak lah. Orai kalajengking eta nangieun iblis. Berbagai kagorengan tak eta menangin iblis. Model kumaha cek Abu Jahal? Model lenong. Anu sok ditakolan teh tong ting tong tang tong tang ting tong tang ting tong gambang ngaranna. Tak eta teh nangin iblis bejakeun.
aya deui nu kos bedug tapi ditutupan dua nana blak-blik dug naon sia eta ngaranna kendak tah eta nu kos kitu ngaranna buatan iblis nu sok dicekel ku raja dangdut teh naon tah ngaranna teh tuh nyahoan kabeh jawa sok ngadengekeun tah eta bejakeun buatan iblis nu kos kitu tah nah anu sok dipencet sorangan teh naon aju aya ngigelan awe sorangan naon ngaranna cepat sesok teh jauh bae aya ge jauh di atas sia lah sia isin no gabejakeun tuh organ tak eta teh buatan iblis bejakeun bangsa persurunan nusok ditiup teh adu diangkat-angkat teh naon teh ngaranna tuh suling nyahoan sia teh nyahoan aing sih sebenarnya eta buatan juri sarua bae tah nu sok dibawa ku si Betty teh anak ayam turun 10 tongtrek 10 mah tereh pae hiji tinggal 9 tereh geus eta nu turun 1000 angel tah mah tah hayang datang ka beres anak ayam turun 1000 mati hiji tinggal 999 wah angel kene geus bere duit bae geus tita ilit angel tah mah geus aya 10 mah tungguan geus kurang eta ge sarua buatan iblis nu kos itu buat iblis jaipongan buatan itu cak iblis ya mere nasehat mere nyaho ka Abu Jahal eta mere nyaho ta bangsa nu kos karari itu teh buatan iblis tah lamun salat puasa zakat teh tenang Allah masjid eta nang Allah tah nu kos kitu tah mushola majelis salim pasantren eta nang Allah tah lamun nelayan nang jurig tah nu di jati teh tah nu di jati nelayan tah eta teh meunang setan tah nyieun tah cak iblis ye tah urang jadi nyaho pan ngaji tafsir bener teu nah bener teu anu sok kadinya saha kan sia sarua bae sia ngabenerkeun ongkoh asup ongkoh aya di dieu ge nu sok asup ka dieu nyaho geus aing hulu-hulu na tadi geus sasalaman jeung aing lah nyaho bae pokona mah potongan kitu potongan nelayan kajen buku mah sapotongan kan jelema teh kapanggih jeung ieu mah potongan mushola ye kapanggih jeung ieu masjid ieu potonganna ye ieu mah potongan mushola lain masjid lain ye ieu oh ieu nelayan ye ya atusan nelayan potongan buukna kitu lain deui nu sok nelayan pokoknya mah tina cukuran dan lagi geus kadele orang ini katempo atuh jelema mah geus pokoknya moal bisa dibobodo bae teh tah eta nelayan teh eta manang setan kos kitu emang aya naonan di jero ulah loba omong di jero nelayan si hayang nyaho mah ka ditu bae geus dia ka jero si asup ka ditu geus make pakaian make samping make baju koko mawa sol make sorban terus ya kayak kapanggih ku sia di ditu anu hideung aya nu putih aya pokona aya bae aju kadinya mayar pokona mah sia mau duit bae ka ditu kan nelayan bakal kapan emang ge nyaho tuh aing pemain sarua bae dibejakeun teh ku iblis atuh aya kitu mah iya teh jahal lain ti kuari bae anjeun mah sebagai penerus generasi penerus ti baheula ti zaman Nabi Adam terus Qabil ngabunuh Habil ta eta teh nang pangeran setan ngaranna terus datang ka dieuna terus ke pangeran setan teh geus ngacak-ngacak ke turun di utusan Gusti Allah Rasul ngaranna terus datang ka belah dieu Kangjeng Nabi Musa kang terus datang ka Kangjeng Nabi Isa datang ka Muhammad ta eta teh Muhammad teh bener emang Rasul Allah pangeranna Allah ngan aya deui pangeran salian Allah setan ngaranna sok dibahasakeun jin geus mah eta bae
pangeran ulah ka Allah kadinya bae emang nyana ge pangeran eta teh bersekutu jeung Gusti Allah pangeran setan teh bersekutu jeung Gusti Allah kitu aju engke ka ditu ku maca ka Abu Jahal teh ulah hese lamun tiama aya hiji pabrik kemudian eta pabrik geumeun eta munajat ka pangeran setan belikeun coba ge kotok putih kotok hideung embe putih pencit didinya demi pangeran setan pencit didinya engke ge aya petunjuk-petunjukna engke eyang anu engke ge aya petunjukna tuh pangeran setan ge teu cicingeun atuh teu cicingeun pangeran ngaranna ge ngabogaan anak buah engke ge aya ge nu nyurup engke cirina anu sok tebak-tebakna nu sok make gelang bahar bakal make ikat kumisa biasana kumisa ge tilok di setri kuna serem jadi kuna nyarupaan ka setan geus anu kumisna gede eta teh sarupa jeung setan si acak nu kumisan teh atuh kitulah sehat-setan teh ya Allah ya Rabbi Gusti Allah aku janggot atuh geus teu diurus buuk teu diurus rerewigan mun urang neuleuh buuk da teu diurus kumisna teu diurus janggotna teu diurus atuh huntuna ge geus teu diurus matana ge kos kitu hi semu beureum tah eta teh utusan pangeran setan bisi aya engke di lembur eta utusan setan tanya aju bae panjana kela nyeungeut menyan tutupan di mana ujang di mana abdi ti bojong na di mana di dinya pengkolan aya naon anak aya naon ieu dagang sepatu ieu teu maju eleh ku batur saingan tenang ke urang ge boga pangeran ya kela seungeut aya naon manggil kula ulah teh keur istirahat di Gunung Kencana dipanggil anak aya naon ieu urang bojong minta tulung kunaon dagangna eleh saingan gampang belum lu tetanggana sia setan lu goblok biasa tuh aya kudu dibeuleum atuh mah musuh polisi tambah kos kitu mah tuh ditingkep bahasa beuleum teh lain dibeuleum make seunut ceng bojong aya carana bisa dibelum imahna bisa dibelum perusahaanna bisa dibelum teh dibelum semangatna kumaha ujang dek meulina bae mahal atuh dibelum kabeh ujangan ujang anu bakal maju itu anu bakal ngajejes kitu bae eta mah hitung-hitunganna geus kalau udah istirahat deh ka Gunung Kencana nya sia jasa teh juring takos kitu ceng oh di mana ieu hayang ke tarif-tarifna aya hayang puas ka ditu ka Gunung Kawi puas tah dek ngamonyet dek ngaorai dek ngabedul babari teh di Gunung Kawi eta utusan syaitonir rajim aya utusan-utusanana di dieu mun daerah Banten aya di ditu di Cibeok ka ditu terus ka ditu Baduy tah ujang mundek ka Baduy ka ditu sarua bae teh ge ti pangeran setan-setan keneh teh
hayang nu rada deket bae di dieu atuh aya di dieu geus boga utusan-utusan anu di gelam aya di dieu diteureub aya pokona mah di araraya unggal daerah ge atuh ja utusan Gusti Allah pangeran aya anu kuari tata jadi kiai jadi ustad atuh ieu ge sarua pangeran setan ge nu kuari jadi mbah-mbah dukun atuh araraya di mana ge tak ulah hese-hese dek neangan pangeran nu mana abeh babari manusia kitu wae oh kitu nya jaga puja wah itu bejakeun ka masyarakat di situ Cikupah bejakeun oh ieu horeganan ayat Gusti Allah nu agung kapagi nu mantak ayat ieu teh diturunkeunana ieu ka kaum-kaum zanadiqah ka kaum-kaum zindik anu manehanana nyarita Allah Ta'ala khaliqun nasi wad dawab wal anam wal hayawan Gusti Allah mah ngadamel manusia ngadamel sato ngadamel ingon-ingon jeung berbagai hayawan-hayawan nu bararagus wa iblis khaliqus siba wal hayat wal aqarib wasyurur iblis mah pangeran nu ngadamel sato-sato galak kaya ning mau kaya ning gajah kaya ning bangsa buaya itu keneh bangsa orai-orai ti mimiti orai nu laletik datang ka orai nu geuleude kala jengking kitu keneh nu bangsa surur-surur nu garoreng-garoreng anu bangsa nu pas diigelan di jogedan eta teh buatan iblis ya Allah kulantaran kos kitu turunlah ayat ieu waj'alu lillahi syuraka'al jinna wa khalaqahum kafir-kafir dijadikeun ka Gusti Allah teh dijadikeun sebagai syuraka tegese jin tetapi ngamaknaanana lantaran syuraka jadi maf'ul sanin jin teh lillahi maf'ul sanin syuraka maf'ul kadua maf'ul awal jin jadi badal jadi berarti ngahartikeunana wallahu a'lamu bil muradih eta para kafirin teh ngajadikeun ka jin sebagai syuraka ka Gusti Allah jin teh setan teh dijadikeun syarik dijadikeun sekutu persekutuan pangeran antara jin jeung Gusti Allah kitulah kafir nganggapna Masya Allah jadi ngomong nage geus bae ulah saling mendahului lantaran ieu ge sarua pangeran Gusti Allah pangeran atuh setan ge pangeran geus bae kuari mah urang papada-pada bae lah ulah sok make silih sigeng ta eta teh kafir teh boga anggapan seperti eta bahwa jin eta anu ngerusak anu nyieun sok ngerusak sebagai sekutu Gusti Allah dianggap pangeran keneh padahal mah wa khalaqahum jin teh nangieun Allah hanya dianggap pangeran nangieun Allah makhluk keneh eta teh tapi ku ngeunaan kitu ngaranna ku Kristen ku Yahudi ku Protestan ku Katolik ku Buddha ku Konghucu ku kafir dianggap pangeran nya teh cek Nasrani di aing mah teu mangeranan ka setan kunaon atuh nyana nyembah ka patung ka batu eta teh seakan-akan nurut ka setan sebab cak setan sembah batu ku sia sembah patung ku sia sembah makhluk ku sia nang saha eta jana nyembah ka makhluk nang saha nyana nyembah ka batu jeung ka patung lamun lain perintah setan berarti nyana teh nurut ke setan sebab nganggap bahwa setan sebagai sekutu Gusti Allah kitulah anggapan para kafirin naudzubillah min padahal wa khalaqahum nangieun Allah setan ge deuk kumaha deui atuh make jeung di pangeranan cek cenah henteu mangeranan ka setan kunaon nyembah ka patung jangan teu aing mangeranan ka iblis kunaon nyembah ka batu aing henteu nyembah ka juri kunaon atuh nyembah ka makhluk setan teh parentah setan nasihat setan teh kos kitu teh nyana selalu memberikan nasihat urang keur cicing menel motor bararagus teu mobil bararagus warung gelede
asup ke supermarket memanitariis geunaheun jasa kunaon urang boro-boro boga mobil mewah mobil teu mewah ge teu boga motor ge teu gablek cicing di imah anu butut pemandangan sehari-harina motor sakitu baragusna mobil sakitu baragusna imah jeung komo ka Jakarta balik kurang ka imah diuk boro-boro di kursi anu bagus diuk di bale ronggang balena ge mending ronggang ge haju eueuh tumbilaan nya ronggangnya dicokot tumbila sial jasa pan kunaon ieu nasib aing kos kieu mulai setan datang ke jero hati ceng ieu kan zaman modern Aisyah kunaon cicing bae kuari mah zaman teh geus global era globalisasi tinggalin lamun kuari hirup teu boga motor teu boga mobil cek jalan tiap pan ieu ge geus berusaha teh bese pan ya tuh usaha da ulah datang ka ngawarung kos kitu doang ngawarung kos kitu doang mah tuh datang ka irah ka beli mobil ka beli motor geus ka mana atuh deuleu batur tanyakeun ge ka Pak Haji anu nyana nu mantak imahna mewah mobilna loba usahana maju tanya loba tatanya tuh jelema mah kudu loba tatanya Gusti Allah ge nyebutkeun sing loba tatanya waduh teh setan bisa kos kitu teh setan ngana setanana loba tatanya naon ge teu tatanya mah bal beres tuh dalam dina Al-Quran fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun eta setan eta nyata oh kos kitu nya datang nya kadinya Assalamualaikum salam aja teh ka mana tuh wajib ya enak tuh kade kula iya dikonsultasi ayo tuh Mas obrol ieu haji boga ieu mah kieu mah keur carita bae ieu mah jeung mobil loba segala toko eta teh ka mana yang di mana eta mesen guguru sok loba tatanya usaha bae lain ieu mah haji serius antaran kula geus ti duduk di suk-suk hulu jadi suku-suku jadi hulu sejasa jenengan dunia ieu masyaallah ulah mangadengekeun kiai-kiai segala wali-wali anti dunia geus teu asup ulah teu asup mantap asup tak kos gitu teh tah tetep hayang boga mobil we yang boga imah mewah lah eta komo teh ki uci ngomongna segala wali-wali lain tersep ya imah kos gitu geus bawa ka ngaji imah ka ditu ieu mah da ka Mang Haji bae da guguru kumaha tuh guguru kitu ieu mah dagang bae ieu mah dagang ge jabang mana Mang Haji mah rugi da teh kitu kibantu sia ka dedei ku ari halanan malah ka debejakeun heuh kula ka dedei nah datang kadinya sekali dua kali bener sih ya bener lamun bener hayu milu jeung Mang Haji ka mana tuh ke Gunung Kawi deukeut pada itu kumaha saya tidak milih nek ngaorai nek monyet nek babayang babi atuh babari teh kos kitu mah tuh nggak selalu guna ngawarung gitu nek iraha atuh sia angel keneh kos kitu syaratna kumaha lah syaratna meuhna naon keluar ti agama Islam mencit anak hiji kitu doang geus bere anak hiji yeun deui hamak geus bae hiji atuh pun kos kita ya itu sanggup gitulah lamun sanggup atuh teh naon aing mah ngabejaan mah mendekat itu aing diantar ku aing geus jadi utusannya anak puguh Haji geus aing ge rasulnya anak aing ge rasul syaitonir rajim geus atulah musyawarah heula tuh sia jeung pamajikan cawa tah eta nasihat setan tah nasihat setan teh kos kitu tah masyaallah kari Gusti Allah lantaran ieu mah ustad anu susahna anu tadi masa pira sakola nangan sakola SMP doang datang ke SMA aja teh dilanjutkeun nya ngawarung jaka pabrik atuh sakikituna bae akhirna brus ka Gunung Kawi ban ngagejelug akidahna kuari mapan ustad tad apa naik ngaji teh kudu boga motor sat-sit kadi-kadi tuh babari mun aya nu maot mun aya ngariung geuna wese sapira 15 juta sapira ge cenah boga
aing hese paling bare salawat nu nyolateun 50.000 teh nu sugih nu susah mah 10.000 malah untuk mere-mere acan sia ngalantur mah tad ngomong lah tanggung susah aing setan teh benar keur ngomong jeung setan nu asup ya aya anu langsung ka hate aya nu ngabentuk aki-aki setan ge sarua bae mentek sing ada basa aki-aki ya ye kieu tuh aya butuh dunia mah kumaha di ditu tuh di Cisoka aya di ditu nu keur ngembangkeun usaha ngaranna Langit Biru eta itu kumacarana tapi urusannya sapira beli daging doang urang kadinya set balanja engke urang bakal dibere bonus urang titip dibere bonus komo lamun urang bisa ngajakan mah eta mah tuh capina Fatul Muin riba ulah ka make Fatul Muin lah nah jelema susah sih make Fatul Muin lain pada sakanyaho uing mah nu kos kitu mah riba lah angel kasugih tad kos kitu mah nu da di dalenna ulah Fatul Muin mio tad mio tad udah starter lagi mantep jasa tad komo sekupi nu eta teh nu nanggal beureum jambu teh waduh eta betad pokona mah tinggal nyokotan bae jelema invest kadinya engke ente mah boga engke sasaleran sakanyaho tuh ngaji di mana kita mah riba kos kitu mah atuh naon ngaranna teh ngaranna naon cek dina syariat pan aya ngaran-ngaranna usaha ge geus silana nu kos kitu mah ulah bebeja ngaran geus bae hayu bae geus eta mah ajakan masyarakat ku ustad badaekeun ge kudu di pangajian heuh nya ye atuh tad geus ku ari mah engke bakalna meundang Avanza ka ditu ngeunaheun tad ye itu mah eta digawe mah bari ngarokok bari magahan ngaji tapi urang boga duit ye udah sok ajuri bari bakos kitu eta kiai nu sok ngariba-ngaribakeun carekan ge ku sia ngadu kitu jeung aing kitu bejakeun lah hukum lain hiji bae kitab kitu loba geus ulah make hiji kitab bae bejakeun gatuh ngadu kitu jeung sia dia sia ge masantren itu masantren ngadu atuh susah bae sia lamun teu milu kadinya mah ji bener oge yo atuh aing mah sakadar nganasehatan sia kitu ge hayang sugih mu atuh teu kudu tah mah aing atuh sakadar mere jalan doang es ka aing ka dieu deui isukan ngalamun maning asup maning gula maning asup maning gula maning asup maning gula jol bae setan make dipikir-pikir kan asup geus pokona mah tanggung jawab gitu lu mun anu nanyakeun dalil nang geus gitu ejakeun eta mah aya kiai-kiai nu ngaharam-haramkeun kiai ortodok sama kos kitu mah teu nyaho kamajuan teh mah kiai kos kitu mah di bener oge ye dibuka ku sia kitabna pengsong-pengsong teu nabeuk kitabna geus atuh tah karak anak bae jangan ngarikuk dana subrut aduh boga mio kadeuleu ku batur meuli Avanza drek-drek teh ditangkap tinggal hulunya na bae dipantog-pantogkeun pokona asal kaluar ti jalur nuturkeun setan ulah sok ngabohongan awak sorangan hate sorangan awalna mah janjana ge nyahoeun ka belah dieuna nangtangan kiai sagala haram-haramkeun teu nyaho ikut bau teh kiai geus tanggung jawab aing tolol teh kiai teh eta mah kiai lain di urang lain teh mah di Lampung di urang mah moal mal kapiheulan di urang setan limitnya sudah eta kitu mangeranana ki ngagilek dina agama ngagilek dina syariat masya Allah karim setik nah iya mangeranan ka setan tuh daun atuh make mangen jangan cai mah teh mangen komis riba sia setan tuh ieu mah nu nyembah ka patung dijadikeun dipungkal pengkolkeun ku jin ku setan kafir nganggap jin sebagai sekutu Gusti Allah padahal jin setan curi sarua makhluk Allah nangieun Allah
urang kumaha maha kawasana Gusti Allah ka setan-setan ge jeung Allah maha kawasa Allah ternyata horenganan khaliq makan hiji Allah subhanahu wa ta'ala wa kharaqu lahu banina wa banatim bighairi ilm kafir-kafir teh lantaran geus dibius hatena ku setan teh sehingga nyana jijienan gedebul ngabohong nyana ngomongkeun bahwa Gusti Allah teh boga anak lalaki jeung boga anak awewe eta ngomong kos kitu teh bigeri ilmin tanpa mendasar ilmu bodoh cek kupertian nyaritakeun nyana Nasara mah ngomongna qalatin Nasara al-Masih ibnullah Kangjeng Nabi Isa teh anak lalakina Gusti Allah cek Yahudi mah ngomong Uzair ibnullah Nabi Uzair atau Ki Uzair eta anak lalaki Gusti Allah cek urang Arab mah wal malaikatu banatullah malaikat anak awewe Gusti Allah tarolo jas ngeboh Kristen nganggap bahwa Masih ibnullah bloon Yahudi nganggap bahwa Uzair anak laki Gusti Allah tolong urang Arab nyaritakeun malaikat teh banatullah anak awe Allah ndeu kumaha sih subhanahu wa ta'ala amma yasifun maha suci Gusti Allah maha luhur Gusti Allah tina anggapan-anggapan nu disipatan nu dicaritakeun ku para Yahudi ku para Nasrani ku kafir-kafir Arab bahwa bi anna lahu waladan Allah teh boga anak maha suci Allah subhanahu wa ta'ala ikut kurang karari itu ngomongna teh Nasara ngajelaskeun bahwa Masih anak Allah atuh amun Allah boga anak mah meureunana atuh kudu boga pamajikan kapan Gusti Allah teh teu boga pamajikan ya Gusti Allah malam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya Allah nang Gusti Allah kabeh ieu kamari geus dicaritakeun langit berbintang-bintang wabeh planet nang Gusti Allah bumi kabeh nang ieun Gusti Allah berikut jajadian hujan nu turun nang ieun Gusti Allah nu lain nang Gusti Allah makhluk-makhluk kabeh nang ieun Gusti Allah berikut setan nu dianggap pangeran ku kafir-kafir wa khalaqahum nang ieun Allah dianggap boga anak padahal teu boga pamajikan kabeh ge pandang nyeun Allah teh nu ngadamel langit jeung bumi nu mantak badiyaus samawati wal ard nu ngadamel langit nu ngadamel bumi tanpa kapiheulaan ku contoh Gusti Allah mah teu kapiheulaan ku contoh nyeun sasaha ge urang mah urang kuari neuk nyeun imah ge kudu boga gambar nyontoh heula deuk ala mana ieu teh deuk ala timur deuk ala Mesir deuk ala timur tengah deuk ala Spanyol atau andek ala kaditu Belandaan aya gambarna pakaian ge pakaian urang teh dek niru-niru mana dek niru Arab dek niru Belanda dek niru Amerika dek niru Paris aya gambarna atau dek niru urang Jawa make blangkon aya gambarna kabeh urang mah kapiheulaan bae ku gambar teu bisa urang nyieun tanpa gambar nu mantak salah satu bukti Allah ingin contoh heula makhluk di zaman Kangjeng Nabi Adam datang ka kuari apa aya nu akur jeung moal aya ayo cak Allah ya iman teu kudu make contoh-contoh teu kudu make contoh-contoh bapana kos kieu mana kos kieu borosot anakna lain deui akurkeun sadunia aya teu nu model kos kieu jeung moal aya bapana hideung anakna bapana hideung mana hideung aya borosot putih heran cak bapana mah nya aing hideung mana hideung aya anak putih pasti sia main jeung tatangga kajen gua kumaha teu percaya aing aya deui bapana putih anakna putih pamajikanna putih aya anakna hideung sia de kurang curiga bisi anak boga anak hideung sia de
lantaran kuari mah zaman geus tangan nu caritana ieu mah Allah manyieun teu kapihelaan ku contoh nyieun manusia nyieun langit nyieun bumi teu kapihelaan ku contoh badi'us samawati wal nah nyieun Allah berarti kabeh nah nyieun Allah langit serta eusina nah nyieun Allah bumi serta eusina nah nyieun Allah berikut setan-setan juri kabeh nah nyieun Allah eueuh nah nyieun salian Allah anna yakunu lahu waladun walam yakul lahu sahibah nah make jeung Gusti Allah boga anak padahal mah pamajikan geus teu boga biasa da kapan lu boga anak mah lu boga pamajikan pan Allah mah teu boga pamajikan justru lagian Allah kabeh ge atuh lamun Allah boga anak meureun Allah boga pamajikan lamun Allah boga pamajikan eta pamajikan Allah nang saha atuh bebesanan berarti Allah teh beureun boga besan ka dituna atuh atau boga mitoha atuh bari eta kos kitu teu jasa tapi kapan eta Kristen mah geus ngajelaskeun wa qala an-nasara qalatin nasara al-masih ibnullah wa qalatil yahud uzair ibnullah cek Nasrani bahwa Kangjeng Nabi Isa teh anak lalaki Gusti Allah cek Yahudi Uzair anak lalaki Gusti Allah cek orang Arab qalatil Arab al malaikatu banatullah pada tak kunaon atuh menjuluki Gusti Allah boga anak padahal walam yakul lahu sahibah Gusti Allah teu boga pamajikan kok dianggap boga anak jeung deui Gusti Allah teh wa khaliqu kulli syai' wa khalaqa kulla syai' jeung Allah teh anu ngadamel kana seluruh perkara wa huwa bikulli syai'in alim jeung Gusti Allah teh maha uning kana seluruh perkara eueuh anu teu dikajahokeun ku Gusti Allah langit jeung eusina nang yen Gusti Allah uningaeun ka langit jeung eusina bumi jeung eusina nang yen Allah uningaeun kana bumi jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah nu kumalandang di alam dunia teh nang Gusti Allah kabeh jadi milik Gusti Allah kabeh nu bogana Gusti Allah nu mantap Gusti Allah mah Rabbul Alamin pangeran seluruh alam nyieun kabeh sakabeh alam anu ngurus sakabeh alam diurus ku Gusti Allah nyahoan Gusti Allah urang keur darariuk di dieu teh Gusti Allah teh keur neuleukeun ka urang nyaho ka hate-hate jelema nu keur darariuk di dieu teh nyahoan aya nu keur neuleuan jam bae lapar cak nyahoan aya nu pan engke cenah jam 10:30 boga janji kapanggih di pengkolan Allah nyahoan aya anu geus boga janji deui endek datang ka imah engke jam 11 Allah nyahoan aya anu aing mendek ngaji bae menghindar beusi aya anu nagih Allah nyahoan kajahoan kabeh aya anu diajak ke puncak teh dia ku babaturan iprak babaturanana berangkat ti heula nya tinggalkeun aing daripada tinggalkeun mah mending ngaji bae nyahoan Gusti Allah anu teh nyahoan Gusti Allah kabeh nyahoan kereteg hate urang lempangna getih nu aya di jero awak urang nyahoan kabeh nu mantek lamun urang geus kadinya tapi pikiran urang kana maha uningana Gusti Allah urang bakal izin ka Gusti Allah nyahoan Gusti Allah neuleukeun Gusti Allah insyaallah sieun ka Gusti Allah sieun ka Gusti Allah tak aya be tafakur nafakuran makhluk jang mengarah kana maha kawasana Gusti Allah kudu sampaikan ka boga rasa urang teh dikanyahokeun ku Gusti Allah urang teh boga rasa dideuleukeun ku Gusti Allah lamun datang tak kadinya rasa urang wah geus ibadah bakal lazat ngeudah ibadah. Jadi orang dek ngala wudu helat diu pada hareupeun cai bari tafakur. Aing ieu asup ka dieu ka cai digerakkeun ku Gusti Allah. Aing bisa neuleuh dideuleukeun ku Gusti Allah. Nu kadeuleuh ku aing makhluk-makhluk Allah.
aing teh bisa neuleuh ka makhluk Allah nu kadeuleuh ku aing makhluk Allah berarti Allah khaliqna setiap makhluk nu kadeuleuh ku aing teh aya nu ngagerakeun Gusti Allah aing diuk di dieu ngagerakeun Gusti Allah urang deuk ngalawudu teh kos kitu atau lamun di Mekah mah urang bisa dijorogeun batur ja antri pan ngalawuduna ya di imah lah bari tapakur kayak geus bisa mah geus bisa sakilat sakiteup ya mun can bisa kos kitu nagog we urang di luhur cai ye cek pemajikan ji kenaon masing-masing bae cek tapakur eta dihandap bangun da tadi wadahan ijah heuh dasar aki-aki wadahan atuh sosok omong nasa kepada rupa aing keur ibadah ka Gusti Allah ibadah bae ngagantung mah atuh wadah celi Gusti celi teh ku Gusti dibere bisa gadegekeun berbagai suara-suara makhluk Gusti eta suara-suara makhluk Gusti teh berarti aya nu nyuarakeun nu nyieun sora teh Gusti Masya Allah cek jana teh horenganan eta suara satu sarua aja ngadaekeun suara Gusti abdi Gusti hampura mata abdi hampura ceuli abdi irung ieu pake napas ku abdi nu dihirup ku abdi anu ku abdi diisap ieu teh oksigen angin teu kadeuleuh ku mata abdi tapi pan aya angin lamun eueuh angin mah meureunan paeh kan makhluk ieu teh aya angin buatan Gusti teu karasa ku abdi di mana bae abdi di kamar abdi di jalan abdi di majlis abdi di leuweung abdi keur di kantor di mana ku abdi dihirup eta udara lamun ku Gusti Allah di stop eta udara atau dibere panyakit eta udara Gusti abdi meureunanan geus jengker ku ari tapi Gusti bahasa gala-gala teu kadeuleuh ku mata abdi tapi lamun make mikroskop membeureun angin kadeuleuh jelas aya ieu teh angin jasok karasa tiis komo aya AC komo aya kipas nu jelas mah ieu dihirup ku abdi ieu makhluk Gusti aya gustian di dinya ya Allah ya Rabbi Gusti hampura irung abdi sok pake ngambean macem-macem Gusti kadang-kadang mah ngambean nu ku Gusti diulah ku abdi dicium bae terus hampura bae Gusti tuh urang deuk ngalawudu teh kieu mata geus ceuli geus irung geus urang terutama penting tak kira-kira bangsa orang jam 2 mulai orang mandi diuk ngalawudunan ya atuh cenah moal kaburu salat daripada salat teh inget ka Allah mendingan nagog inget ka Allah perhitunganna kos kitu salat ngalawudu kocak salat tahajud Allahu akbar assalamualaikum tahajud Allahu akbar assalamualaikum kerek deh tamat tahajud TK apa kos kitu apa nu dimaksud salat teh inget ka Allah ku hari urang keur wudu endek wuduna bae geus inget ka Allah mendingan teu salat tahajud daripada salat tahajud cukrut trut mendingan tiuk bae heula di dinya tah inget ka Gusti Allah dimaksud makan ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah atuh bade ampura Gusti sungut abdi loba pake ngasaan makanan Gusti mun abdi dahar jeung daging jeung opor kitu karasana abdi sok poho ka Gusti abdi mun ngadahar daging anu sok di kecapan teh naon ngaranna teh semur abdi sok poho ka Gusti abdi ngadahar daging nu sok di kalapanon ngaranna teh rendang teh eta sok poho ka Gusti aya abdi jeung teri sok inget ka Gusti hampura Gusti sungut ieu tah eta tina makanan inuman ya beda apa abdi sok pake nyaritakeun Gusti aduh kadang-kadang nyaritakeun anu dipake karido ku Gusti kadang teu dipake karido ku Gusti pake ngomongkeun batur
Geus teu bata geus dikaallahkeun janu Allah pan abdi ge abdi teh nu Allah mata nu Gusti titipan ti Gusti pan ceuk tadi ge wa khalaqa kullasyai kabeh perkara nang Gusti wa huwa bikulli syai'in alim Gusti maha uninga abdi keur diuk di dieu teh Gusti uninga nyaho Gusti ih Gusti maha gagah moal kasieun oh abdi diuk di dieu nang Gusti maha gagah bisa ngadiukeun abdi ka dieu padahal mah abdi mah jelema bodoh tapi ku Gusti dikersakeun seakan-akan hei Junaid udang sia udang sarua jeung kos kitu teh sia teh kesel sia teh embung tapi deuleu surga aing udah mandi ngan kurang teu kadege seakan-akan kos kitu mandi nu rapih mandi dah manusia junub mandi tiris batur mah perang di medan laga nyawa taruhana sia kakarak mandi bae geus nyebutkeun tiris ya cak Gusti Allah deuk tahajud sorga sia ulah sok tiris awas sia ku aing digeringkeun isuk cak Allah teh mun sia tiris bae digeringkeun ku aing sia ulah sebut tiris ulah bejakeun haneut gitu tiris Gusti haneut tiris ya sales mah sia isukan tuh bener isuk-isuk ngingseut tuh gara-gara sia nyebut tiris coba mun haneut dia tuh ngomong bohongan diri berarti atuh ulah boga perasaan gering laksanakeun nu di deuleu surga Allah tah tegar urang teh mandi urang wudu sakubata di tabakur gas kamu salat Allahu Akbar nu pae karena tadi kerberang nyata brakan pae sok buka pocong di kaca teh lagi sholat tahajud dia ayana teh kos gitu tolol bohong ke Allah balik kurang kakarak takbir dong Allahu Akbar asana aya pocong kanjeng kumaha muringkak bulu aing ya geus aing mah 180 derajat balik tolol datang ke pemajikan tahajud cepet awat lo bawa omong aya pocong kadeuleu emang encan kadeuleu mah aju besi bae ya borangan lu ya cek saborangan eta poho ka Allah tapi lamun pas ka Allah mah teh aing nangieun Gusti Allah pocong nangieun Gusti Allah setan teh wa khalaqahu nangieun Gusti Allah lamun nyana didatangkeun ka aing nang gerak Gusti Allah berarti Allah nyoba ka aing coba pocong coba tah dah teu sieun aing mah bapak kolot siap pocong datangkeun ka dieu ye parangsaan aing sieun meureun lawang ditutupan henteu aing lompat ye poho we ka Gusti Allah sieun tapi lamun manteng ka Gusti sembarangan aing ka dieu teh nang gerakeun Gusti Allah kicep aing kicep Allah denge aing denge Allah gerak aing gerak Allah siap pocong ka dieu berarti nang Gusti Allah diuk sia ngajajar di hareup yuk aing salat goda aing kusya moal sieun aing sebab keur ka Allah Allahu Akbar aya pocong deui teu sieun berubah ku jadi kunti anak bukna geroi ganda roba-roba pan setan kakara kos kitu teu sieun bismillahirrahmanirrahim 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 aya kana bae budak bismillahirrahmanirrahim ancana ku bismillah indit deuen teu asal kurang mantep we ka Gusti Allah tapi lamun ka Gusti Allah mantep leungit bangsa pocong karek Allahu Akbar ngadenge Allahu Akbar hate urang manteng ka Gusti Allah indit temen kos kitu ge jelema ti tanganterkeun bibina teh apaan sakadea anterkeun teh bibi sia ka mana tuh ka ditu ka lumpur itu oh jauh bibi ayo berangkat di atas maghrib terkeun bibi
balik di itu jam 9 peti pas tanjakan 9:30 aya nu ngejubleg putih cek dia ada parang sana aing teu bisa babacaan beneran parang pocong. Bismillahirrahmanirrahim wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati dasang ka selesai tiupkeun fuh aya keneh bah can manjur parang sana aing deui beureudan babacaan aing dia yasin ku aing sia. Bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum wa hum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fa hum la yu'minun nama turut tuh aya keneh bah je bismillah ya 100 Bismillahirrahmanirrahim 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 100 tiupkeun fuh dimana jubleg gede bae ya Allah geus beak babacaan stok geus beak stok ngajubleg gede tolol meureun dia ku aing sampeurkeun sia aing geus beak babacaan masih kene can ini kene ja biasana ku ayat kursi ge hiber leuit pariban teu datangnya anak kadenya cakal bebak sial orang takal kadong di kapur Masya Allah atuh bahasa Quran ge moal leungit ceknya katipu aing orang dek Agustus di kapur apa bisa ku babacaan teh makos kitu mal ngajubleg bae goblok aing katipu cekna Tuajak duborangan bahwa sok kusorangan kene kusorangan sebenarnya eueun naon kusorangan kene ngajuri-juri teh padahal eueun naon borangan teh kos kitu ogos kieu jelema de kondangan begitu de kondangan diengkeng belantaran rada maribis aju pas tas maghrib rada ngagedean isya rada letik kondangan guys berangkat jana kabeca teh kabeca kira-kira bangsa 10 meter ka jalan datang beca mana pak kondangan kayak mana rame cara dirinya teh kondangan ayo guys berangkat jana pan asup make batiknya nanti meletas salinan maksudnya besi kotor karena ada hujan besi kotor mawas barang di deuleu baju teh anu batik teh hiji kotor ieu mah ieu horenganan tadi teh meureun leumpah di jero beca pan becana teh ditutupan make plastik ku tukang becana japan besi nyebrok ditutupan nyana asup ka jero make batik di jero diganti make baju putih celana putih baju putih kopiah putih bahkan maksudnya maksudnya saling di jero lantaran dek keondangan besi kotor bener baik kotor tadi di jalan teh kakek ceretan nu batiknya dipakai baju putih nges aja sorban dikalurkeun gede putih deh beres barang datang kan wahajat dibuka ke tukang beca plastikna barang dibuka ke cak tukang beca pocong tukang beca katipu kene bae tukang beca pocong tuh birat kabeh nu hajat kabeh aya pocong wah lompatan kabeh sakjana saha pocongna pocong tadi make batik cek eta pocong salin di jero beca pajar pocong katipu ta eta teh anu nganu borangan mah emang dijajadikeun bae jajadikeun jadi mah keur wiridan we tengah penting maca shalawat ngeunah ya sallallahu sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Muhammad cenah cenah ieu bae ya besok ngaji teh mingguan ieu dengeunah biasa ibarat teh bener pas keur kamarina aya nu maot pentingna teh aya kosrek kresek wah asana tadi rada embat letik ya kosek asal kelenger didinya kerasa cagak aing dengan ngagoler bae ya iya goler dia kan
tapi terus baik korasek tetap penyanak kieu bae. Datang ka tarhim jam 4 ya arhamar rahimin irhamna nu kakeresekan aya keneh bae sakit eta jurig dikeur penting can balik keneh bae datang ka jam 4 di deuleu ku nyana Masya Allah orenganan ucing plastik dah asup ka dieu jadi lempang lah ucing ya korose atuh goblok aing katipu ku ucing emang nu borangan mah kos kitu jauh lah borangan nu mantak ge biasa bae coba lamun keur penting di deuleu mah ja ucing atuh pan berani ye lamun nu beranian geus bal katipu ku jurig Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala pocong beneran dah pocongan sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad dah sia aing sieun aing pocongan ya tampiling sak aing barang set eueuh ieu pocong beneran kagak depreknya ada di dinya tak jadi ulah borangan ibadah ka Gusti Allah asal geus ingat ka Gusti Allah bakal leungit nu mantak wali bisa kaleuweung dipake kasih hiji Allah ndek naon bae ngaganggu ka aing kadang Allah ka gunung sorangan bae para aulia Allah suluk di jero leuweung sorangan bae apa kata digoda berbagai hewan ngagoda berbagai jurig ngagoda aing makhluk Allah sia makhluk Allah ya tu kudu aing sieun ka makhluk Allah mah sia nangieun Allah aing nangieun Allah aing mah deuk ka Allah sia deuk ka mana sia sieun anjeun moal ye cek urang Badung mah aing makhluk Allah dia makhluk Allah ngaing didamel ku Gusti dia ke didamel ku Gusti ih atuh ulah sok silih gitu daun gitu ngaranna ulah sok silih sigeung dia ngaing dia ulah gaganggu ka aing moal ngaganggu ka sia salida sia teu ngaganggu ka aing moal ngaganggu ka dia tapi lamun dia ngaganggu ka aing dipenggal ku aing dia teh bahasa Baduy eta kos kitu awas ya ku aing lamun ajeuleuh eueuh tuh kan ilmu Baduy eta kos kitu ta eta ulah boga kasih moal aya kasih hiji Allah wa khalaqa kulla syai'in wa huwa bikulli syai'in alim zalikumullah anu kasipatan kos kitu bagus Gusti Allah anu ngadamel anu teu boga anak Gusti Allah anu teu boga pamajikan Gusti Allah anu ngadamel kana seluruh perkara Gusti Allah nu uningaeun kana sakabeh perkara Gusti Allah Rabbukum pangeran aranjeun kabeh la ilaha illahu teu aya pangeran wajib disebanging Gusti Allah teh khaliqu kulli syai anu ngadamel kana seluruh perkara fa'budu maka ngaibadahan aranjeun kabeh sok ibadahan Gusti Allah wahiduhu tauhidkeun ku anjeun Gusti Allah wa huwa ala kulli syai'in wakil Gusti Allah teh nu jadi wawakil anu ngajagaan ala kulli syai'in kana seluruh perkara geus atuh ku ari mah urang tawakal tu ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil ka Gusti Allah pasrah Allah nu jadi wawakil Allah anu ngaraksa jeung ngajaga pasrahkeun segala rupa ka Gusti Allah mantep jasa tah hayang datang ka dinya teh ya teu bisa lamun teu ngaji teu bisa tah hayang papasrahan ka dinya teh tah hayang ka bener-bener wakil ka Gusti Allah segala rupa nyanggakeun ka Gusti Allah segala rupa moal bisa lamun teu ngaji urang sakola bae ka itu teu ceuli datang ka bisa bae nu ngaji bae di pondok pesantren mantep ngamantepkeun ka Gusti Allah can bisa-bisa komo nu boga pondok nu mondok pesantren modern lain salah mun deuk ka Allah moal bisa kajen kuku mage tetep kudu dinolkeun di ka Gusti Allah keun ngajina hiji nu di deuleu Allah mun urang dagang nu di deuleu Allah geus make aturan Gusti Allah mun urang berpolitik nu di deuleu Allah berarti make aturan Gusti kudu anu berpolitik kudu ngamainkeun politik ekonomi kudu lamun teu ngamainkeun ekonomi berabe atuh cara Suriah kuari nu mantak emas murah ge di urang
diperkirakan sampai 300.000 bakal anjlok. Nah emang kunaon gitu, Suriah geus ngajual emas 25 ton 25 ton dijual ke Inggris. Cak Inggris masih ada enggak ini? Lain gitu ngomong dah orang Inggris mah, ini masih honora. Wih, tenang aja cak orang Suriah. Yang penting sekarang beli dulu. Kekeh orang Inggris sayang dulu pergudangan anak. Begitu dibukakan ke Suriah, bangkerat tuh emas kami. Masya Allah, tambah ratusan ton. Kakarak dijual 25 ton. Hei, bera duitan seberapa triliun ka dia. Jang perang, aing dek perang jeung Amerika. Persiapan anak masih ratusan ton. Kayaknya di bunker. Ya kakaraknya ngajual 25 ton. Di Indonesia geus turun tina 550, turun 530, turun 520, turun deh 480, turun 430, turun 450. Ulah waka meuli emas. Ulah waka meuli emas. Meuli manten naon ngajual ulah waka. Atau diulah-ulah ge aing mah boga moal meuli moal. Jadi teu gablek gatuh. Masih turun. Kuari lamun urang nelpon ka bos emas moal waka dibere, can jelas. Lantaran Suriah ngajual deui 25 ton, ujianana bisa 200.000 di urang emas. Iyalah perekonomian batur mah geus siap jasa. Sabilillah. Ganyang Amerika cek Suriah. Basar Asad geus dikilkeun, geus dikicukeun, geus dikira tetep bae. Ulah jadi sasaran, Amerika jadi sasaran. Gayang Amerika, jual emas. Senjata geus disiap-siapkeun, kiriman ke Iran geus disiapkeun. Siap nyana ngalawan Iran teh, Iran menyuplai kadinya. Anu ngaran bom nuklir Ali geus dikirim ke Suriah. Nu ngaran Hasan geus dikirim. Nu ngaran Husein geus dikirim, geus didagog-dagogkeun ku ari kieu. Siap. Dana geus dijual kakaraknya penjualan pertama 25 ton geus dijual. Batur eueuh nu nyahoeun, Inggris neuleuh, soa neuleuh persiapanana, ternyata masih ratusan ton keneh. Geus teh kudu meuli emas. Komo emas Jawa mah ambalaya dikontrakan teh mah. Teu batur mah kos sekarang itu Indonesia kuari lamun perang naon persiapanana. Emas dibawaan ku Amerika, bensin dibawaan ku Amerika, kauyah-uyah dibawaan ku Amerika. Persiapan andai kata kurang perang jeung Amerika naon? Oh aya cenah kiai. Di mana? Itu naon? Tangkal nu paranti main pepletokan teh naon kalah? Derewa kaya keneh. Ces modar sia. Persiapan naon? Ya Allah. Soeharto mah ketika kamari teh urang dek digilekeun ka Timur Tengah, dek ninggalkeun Amerika, pasti diembargo Indonesia. Singkat kata, siap cek Soeharto. Di embargo negara orang, no problem. Menang ti mana engke rakyat? Siap. Di Swiss simpenan negara Indonesia make rumus-rumus tersendiri, geus tinggal notok doang. Untuk diembargo 25 tahun Indonesia masih moal kalaparan. Perhitungan Soeharto seperti apa? Karena Soeharto na lengser, tinggal dicokot bae tuh duit urang di negara di Swiss. Ira cenah kieu urang babarengan ka dieu tangkorak sia maranana. Sia mah geus ka Gunung Kawi bae, guys. Naudzubillah min. Atuh boga perhitungan Soeharto ge lamun kamari sadar. Tapi kan politik bakos gitu. Hese jahona urang teh geus lengser. Gus Dur lumatak dilengserkeun emang kunaon? Orenganan jaringan Islam na pohara jasa. Jeung berbagai organisasi Islam nu keur main di dunia. Sengaja ku Gus Dur NU na dibekemkeun supaya ulah kanyahoan ku negara. Ternyata di berbagai organisasi teu perlu kukula disebutkan sebab di Indonesia ge aya organisasina. Mendunia tuh main di dunia teater Amerika, waduh badan intelijen luar biasa. Orang bahaya Gus Dur mesti dilengserkan. Amin panggil min sini min nu keluar Amin Belaraja bukan ini. Iya para jasa
lalakon lamun kamari Gus Soeharto kurang henteu direformasi urang bakal beralih perekonomian kiblat urang Timur Tengah urang diembargo ku Amerika geus siap dana dibuka sote geus eueuh geus moal mun kamari memehna teu meunang dibukakeun kitulah politik Gus Dur mantak dilengserkeun teh naon lantaran jaringan Islamna sarua jeung Osama bin Laden bahaya ceknya sebab akan dijadikan Indonesia negara Islam ku Gus Dur matak NU na ngahaja teu diberesan ku nyana sebab NU boga Gus Dur cek omong sompral nama abeh teu kanyahoan kos kitu politik mah ternyata main di luar kanyahoanana kuari di Inggris aya nu asup Islam politikus ulung di Belanda politikus ulung asup Islam di Amerika sarua bae luar biasa akibat sabab Gus Dur lain terlalu ngagungkan Gus Dur perjalanan nana lamun urang maca ke perjalanan Gus Dur seperti eta geus eueuh nyana tinggal aya Gus Pur guari Gus Dur eueuh Gus Pur masih aya keneh kuari nu keur berjuang ye aya 3 tokoh Islam nu hiji kakarang umur 15 tahun nu hiji umur 40 tahun nu hiji umur 50 tahun lain lalagan kuari teh nu matak Obama teh mundur ieu waduh Islam wah jasa lain lalagan Islam teh keur bergerak disingsieun teroris apa mundur Islam lamun kamari di Amerika dibom Masya Allah lain lalagan mana eta mah keur maraton kelas dunia tuh dibom 2 kali atuh sia mah malah kanya aku sapiraha dagang dangder doang weh lain lalagan gergerak kuari Masya Allah nah di Indonesia ge kuari aya nu keur gerak saha kiai ngaranna Junaid unggal negara aya apa presiden SBT nyaho nya lagi sarua mah atuh politik bakos kitu ieu politik ieu ekonomi ieu agama lain lalagan nu mantak tenang lamun engke perang gas panggilan kukula kado korosotkeun calanana ayo suntik ces pae aya ke kukula didongengkeun ke aya 4 aya Uni Soviet hiji aya urang Tanzania Afrika berarti hiji aya urang Spanyol anu baheula Spanyol diislamkeun dijajah ku Islam Tariq bin Ziyad Fatah sampaikan kaji di negara Islam selama 700 tahun tapi dibabat habis deui ku Isabella BAKB datang ka eueuh tapak-tapak na acan lamun urang nyaritakeun Spanyol Ki Ibnu Malik Alfiyah urang Andalus ahli palak urang Andalus ahli ilmu kitu sejarah urang Andalus teu perlu Ibnu Sena dan lain sebagainya urang Andalus Spanyol beak kabeh tanda-tanda keislamanana ciri keislaman ge urang ziarah ke Andalus ka kuburan Ki Ibnu Malik sepi di ditu nu ngazarahan padahal dunia kabeh maca Alfiyah Ibnu Malik kuari urang Andalus aya nu berangkat deui siap tempur deui dek ngaislamkeun Spanyol tapi urang lamun nyaritakeun Spanyol nyeri hate nyeri 700 tahun negara Islam dibabad langsung raja-rajana masyarakatna kabeh dipuatkeun ka kapal endek disalametkeun ngomongna dikakapalkeun kabeh puluhan kapal setelah di kapal asup tentara Kristen dipaehan kabeh di jero kapal orok-orok acan lamun urang nyaritakeun Spanyol seperti eta atuh sia mah tolol sih nyaritakeun Madrid main bola dong bodoh teu nyaritakeun urusan sejarah Islam na bangsa tolol bin goblok gitu sia mah Spanyol teh Masya Allah eta lain lalagan ke urang mun nyaritakeun dina kitab aya anu urang Spanyol eta teh moal kaluar ti gerakan Tariq bin Ziyad moal gerakan luar tina gerakan Syekh Fatah baheula anu ngaislamkeun Spanyol. Ya Allah ya Rabbi urang lamun nyaritakeun Indonesia bae muringkak bulu urang tokoh-tokoh Indonesia anu mempertahankan bangsa jeung negara anu diseret, anu ditembak, anu dipiceun, anu digencet di digol demi bangsa jeung negara. Indonesia mah geus
tapi kuari mah Agustus bae geus teu karasa Agustus. Agustus teu karasa Agustus. Camatna ge camatna Agustus lain baris jana ka puncak bego baris. Lamun ditanya ku camat mana Kiai? Ku camat mana bae? Ya eueuh, ayo mah tulos ieu mah ulah siang teu mah teu bae. Ngan aing kapanggih jeung camat eta. Saha ngaranna? Ya teu rahasia aing teh mah. Ah tah mah ngagoreng camat bae, emang goreng ieu camat bae. Ngomong jeung aing sia, soekeun sia ku aing. Aing geus teu karasa Agustus seunana naonna. Masya Allah. Nah ieu kuari ye keur mejana hudang deui. Di Irak geus aya deui. Puyeng Obama. Ceknya da ieu aing mun dilawanan bae beak di negara aing. Je. Kuari bae ge hutangna masih keneh urut perang kamari inca. Jam 10.27 11. Wallahu a'lam bissawab.